Quran Bismillahirromanirrohim waminhu serreng eta p Ti sawawaehna riba kordu AlKdu ari ngahutangkan liman Kajlma y tak jiru anu nyewa ituman milkahukana milikna itu mukrit A mislan tegesna Dinamilna biak saro kalawan anu lewih loba min kimatihi, Di memang hargaa itu milik li ajlil qdi karena arah-arah nginjem in wako lamun mahtumumiba naon zalika itu istijar istijar mazkurnya and diceritakan sartan Barina makesrat idwa karena ari itu zalik hindindinana nalika na disyaratkan Haromun eta haram ijmaaan kalawan ijma para ulama waila ila jeng lamun mahma syarat Kuriha tah dimakruhkan Indana mungguh urang sadayana Istijar berarti Kuriha tah dimakruhkan itu istijar Makur Idana munggu hurang sadaana Waharomun sarang eta haram indakatirin nummutkan atau munggu pirang-pirang anu loba minal ulamait di pirang-pirang ulamkola persngedawuhu kana iyo koolkana itu koul saha asyu imam Sugi. Waya juzu sareng menang naon Al-Iqrodu ngahutangkan. Bisartirroni kalawan syarat gade, ail kavili atawa anu nanggung. walau kola jeung lamun mahmu capsi jalma arib kudu ngahutang ken anjun haza kana ia barang miatan kana 100. Waana sareng arikuring lahakana itu 100 teh kana itu miah doun eta anu nanggung. siapa Akrodo tulunya hutang ke si mukrithu karena itu barang almiatakana 100 abadoha atautawakana sawwaraehna itu miahkana tah bukti itu jallma teh dominan eta anu nanggung atau keempuhannya dominan teh alal lajahhi na tepankana kawal aujah lillhajati karena ayana hajat ayana pengabutuh kaal kimata aka Kaalki mataaka seperti kudu ngalung ke anjen mataaka kana barang anjen Bilbari di lawet waalaya jang eta wajib ka kaula kakuring ke domanuhu ari nanggungna itu mata Wakola sarang paras ngadawu saha albugowiyu Imam Bugowi lawwidaa kana lafat lawwida. lawwimunmah ngaku saha almaliku sahal maliku si Malik tegesnya jalma anu ngamilik alkordokana kordu kordu teh hutangwal ahidu sareng ngaku e, anu, ah, ahid. anu nyokot na kordu alwaditakana wadiah karena titipan Sudi tah dibenken saha alahidu akid anu nyokot karena titipan berartinya anu nyokot na Cordu anu nyokot kordu karena titipan Liannal asla karena sayaana asal naoge eta ada mu domani nte ayana nanggungnte ayana keempuhan Khilapan barina nyolayanan lil Anwari karena kitab al-anwar intaha